Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sareng adau saha annabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina malam yang sangat bahagia ini, alhamdulillah kita bisa berkumpul dengan keadaan sehat wal afiat. Makan malam kita sekarang ini adalah dauhan ataupun perkataan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahur kanjeng Nabi manzaro aliman, sahajalmi anu ziaroh kajalmi anu alim. Ziaroh di dia ayat 2. Tiasa dimaknaan ziaroh teh jalmi alimna masih kene ayat ken neh nu disebatkan silaturrohim. Tiasa deui ziaroh kajalmi alim teh jalmi alimna tos ngantun ken. Itu tiasa dimaknaan ziaroh. Urang sumping kajalmi alim. Sumping ka pakuburan jalmi alim, sumping ka bumina jalmi alim. Sejak silaturahim, sejak bil barokah, sejak nyuhunkeun doa. Mangka jalmi anu ziaroh ka jalmi alim saur rasul, paka annama zaroni. Mangka eta jalmi teh kaya-kaya tos ziaroh ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sumping ka jalmi alim, ka jalmi anu berilmu, ka ulama bade ayaken neh atanapi tos ngantun. Mangka eta teh saolah-olah urang ziaroh ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ayah salah sawios Habib anu nyebatkan, lamun urang oyong dikersakan ziarah ka kanjeng Nabi, tegas na ngalaksanakan ibadah haji sarang umroh, mangka sing sering urang ziarah ka para wali, ka para ulama, ka para kiai, sarang ka para guru-guru urang sadayana. Kartosna. Waman sopaha eliman pakaan nama sopahan. Bahkan lamun urang sasalam, man. Bahkan suntang, man. Kajalmi anu alim. Ketika ayah jalmi alim, enggal-enggal musopaha, sasalaman, cepeng panangana, bahkan cium kurang panangana. Sabab jalmi anu alim, terus ku urang ayeuna di dongkapan, teras urang sasa laman, mangka saur rasul, mangka eta jalmi teh pakaan nama sopahani. Mangka kaya-kaya eta jalmi teh sasalaman sareng kanjeng Nabi. Urang kantos teh sasalaman sareng kanjeng Nabi. Dacan kantos. Bahkan penakna lagi urang dacan kantos sareng kanjeng dina mimpin oge urang kadang acan kantos panak sareng kanjeng Nabi. Tapi ganjarana, padilana, kaunggulanana tiasa bahkan urang berjabat tangan sareng kanjeng Nabi ku melalui sasalaman kajalmi alim, ka ulama, ka kiai, ka guru-guru urang sadaya, nah ka ustad. Kartos teu? Mata saha wae jalmi alimna buru-buru kurang sampeurkeun terus sasa cenah corona, insyaallah jalmi alim bakal dibersihkeun tina panyakit bersih. Leres teu? Cing yakin barokahna jalmi anu berilmu tina ladang ibadahna, tina ladang ilmuna, tina ladang kasolehanana, Allah bakal ngajauhkeun tina panyakit. Allah bakal ngajauhkeun tina bala. Bahkan Allah bakal nurunkeun barokah. Hayang barokah. Ziyadatun fil khair. Barokah teh tambih-tambih kasaean.
pisan. Melak cabe jadi cap. Nih. Melak bonteng jadi bon. Nih. Melak cau jadi cau. Jadi buruk melak cau mah. Sok cau dipelakeun buruknya. Kajaba tangkalna dipelakeun jadi cap. Wa man jalasa aliman pakana majalasani. Bahkan lainnya seukur orang penak jeung jalmi alim. Ngan lainnya seukur orang sasalaman sareng jalmi alim. Bahkan orang teh masamoan. Calik ngariung mumpulung. Jeung jalmi anu ngagaduhan ilmu. Ngariung tuang, ngariung bareng, calik sareng. Ulah hayong tebih. Kudu urang hoyong naon. Cak. Bahkan kudu caket. Kartos deh. Sabab ruang riung jeung jalmi anu gaduhan ilmu. Itu seolah-olah cek Rasul. Pakaan nama jak lasani. Kaya-kaya eta jalmi teh ruang riung. Sarang abdi. Jadi urang ngariung jeung guru urang. Jeung para alim ulama. Jeung para kiai. Itu seolah-olah urang ngariung jeung Rasul. Kartos deh. Ari urang antos teu ngariung jeung Rasul. Tajan. Tapi biasa kenging ganjaran fadilahna kaunggulanna sapertoskeun ngariung sareng Rasul, ku jalan urang ngariung daek babarengan, daek kumpul sareng para ulama, para kiai, para guru, para ustaz. Insya Allah. Masyaallah kana lam yakun. Wa man jalasani fi dunya sementara jalmi anu pernah calik sareng Rasul di dunya ya. Bari iman karo Rasul atanapi teu pernah sareng jeung Rasul di dunya urang masamuan atanapi ruang riung tapi aya warasatul anbiya penerusna Rasul nyaeta warisana para Rasul nyaeta para ulama para kiai para ustaz kantos ruang riung ngariung jeung ajeng man di dunia ya. Mangka cek Rasul ajlas tuhu ma'i yaumal qiyamah mangka ku kali eta jalmi teh baka di barengkeun baka di diukeun jeung kami di surga nanti di yaumal qiyamah hartos teh jadi simbol di dunia teh di dunia urang daek ruang riung jeung ulama itu adalah suatu ciri simbol al-alamah ciri bahwa orang bakal dikersakeun ditakdirkeun ku Gusti Allah jaga di yaumul qiyamah jaga di surga na Allah Subhanahu wa taala sareng baginda nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab para ulama, para kiai, mereka adalah makhluk Allah yang sangat dicintai dan disayangi oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika meninggal tidak meninggalkan harta, tidak meninggalkan banyaknya emas berkorat-korat, uang berlipat-lipat, tidak. Tetapi baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggalkan Al-Qur'an dan hadis dan pecinta Al-Qur'an dan hadis tiada lain dan tiada bukan pewaris baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah para alim ulama. Cinta teka ulama. Cinta. Jika ragu cinta nanage cinta teka ulama cinta cinta teka kiai cinta cinta teka ustaz cinta cinta teka Allah cinta cinta teka Rasulullah cinta tanamkan rasa cinta kita kepada Allah dan Rasulnya dan kepada para wali dan para alim ulama supaya kita mendapatkan cinta Allah dan Rasul dan Rasulnya. Bahkan saur Anas bin Malik anna Rasulullah SAW kola man zaro aliman pakot zaroni sahajalmi anu ziaroh kajalmi alim
maka kaya-kaya geus ziarah ka kami. Wa man zaroni wajabat lahu syafaati. Sementara cek Rasul sajalmi anu kantos ziarah ka kami, maka eta jalmi teh wajib menang syafaat kami. Urang hoyong teu disyafaatkeun ku Rasul. Hoyong. Nanti urang di yaumul qiyamah membutuhkan pertolongan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang tidak semua orang Allah berikan syafaat baginda Nabi. Tetapi kata baginda Nabi, bagi yang pernah ziarah kepada kami ataupun kepada pewaris kami, maka dia itu wajib nanti di yaumul qiyamah mendapatkan pertolongan dari Allah dan Rasulnya, mendapatkan syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lahu bi kulli khotwatin ajrun syahid. Bahkan setiap langkahna urang bade ziarah, ngalengkahna urang bade ziarah, ku Allah setiap langkahna diganjar sapertoskeun ganjaran jalmi anu maot syahid. Nu kumaha ari anu maot syahid? Jalmi anu bakal lebet kana surga na Gusti Allah tanpa dihisab sareng tanpa disiksa. Alhamdulillah. Mudah-mudahan urang lebet ka surga Allah tanpa dihisab sareng disiksa. Amin. Ya Allah, ya Rabbal alamin. Bahkan jalmi anu ziarah ka Kanjeng Nabi atawa nepi ka panerus para nabi, para alim ulama, maka lahu alallahi aljannah. Maka eta jalmi teh bakal dibere naon surga. Man zaro aliman ae pi kubrihi. Atanapi urang ziarah ka jalmi alim teh ka kuburan, ka kuburanna. Sumakoro aing dau ayat min kitabillah. Tuluy urang dibacakeun ku urang teh ayat dina kitab Allah. Biasa urang ila hadrotin Nabiil Mustofa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrotin jami'il muslimin atanapi ila hadrotin jami'is sahabat wa tabi'in wal aulai wa sholihin. Sok dibaca urang kan. Bahkan sok maoskeun surat Al-Ikhlas, surat Al-Falaq, surat An-Nas, bahkan sok diaoskeun Alif Lam Mim Al-Qur'an, bahkan ayat kursi Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Ditungtungan ku maca naon? Tahlil, babacaan ketika urang ziarah ka jalmi naon? Alim, mangka eta jalmi teh ku Allah bakal dibere diadali khotwati kusuran ke jannah. Setiap langkah nak sampean anu dilengkahkeun nak kanggo angkat ziarah, tuluy di tempat ziarahna babacaan Al-Qur'an, babacaan ayeuna hadoroh ka para rasul, ka para nabi, ka para sahabat, bahkan ka para aulia jeung ka para guru-guru urang sadayana, bahkan ka keluarga urang sadayana anu tawaratos ngantunkeun mudah-mudahan ku Allah ditempatkeun dina radotul miryadil jannah. Mangka eta jalmi anu kitu, setiap langkah anu dilengkahkeun sampean ku anjeuna bakal digentosan ku Allah gedong di surga. Sementara gedong di surga mah dibuat nage tina emas, inten, berlian, perak, teu aya tina semen tiga roda, teu aya tina hebel atanapi bata tina taneuh, teu aya tina kai-kai anu marudah anu biasa atanapi kenteng lain. Tetapi surga na Allah mah dibuat nage tina naon? Emas, inten, berlian, tuluy, perak. Aya teu jalmi anu boga imah? Imahna tina emas kana kabeh aya teu? Aya oge jarang. Laras teu? Kartos teu? Bahkan di dunia mah lain tempat memewah. Nanti di akhirat itu adalah tempat kenikmatan. Carilah kebahagiaan yang abadi dan yang hakiki. Bahkan wa kana lahu bi kulli harfin qara ala qabri qasrun fi janabin dahabin. Kada piriadi solihin. Bahkan setiap babacaan anu dibaca Quran, sahuruf dibaca Al-Qur'an, karek nyebutkeun alif encan kana lam mim, itu ku Allah bakal dibalas 10 kadean. Nyebutkan alif lam mim itu bisa hasil 40 kebaikan. Kartos teu? Jadi tong ragu jeung tong bimbang. Jangan ada keraguan di antara kita, terutama kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap apapun yang kita ucapkan, setiap apapun yang kita bicarakan, setiap apapun yang kita lihat,
setiap apapun yang kita dengar, setiap apapun yang kita pegang, setiap apapun kita langkahkan kaki kita untuk kebaikan, maka Allah akan menuliskan dan membalas kebaikan kita semua. Bayangkan dan perhatikan oleh kita sejauh mana kita mempunyai keyakinan kepada Allah. Ketika kita membaca Al-Qur'an, ketika kita membaca hadis Rasul, ketika kita membaca kitab Al-Qur'an, ketika kita membaca kitab karangan para ulama, sejauh mana kita mempunyai keyakinan bahwa yang kita lakukan ini Allah akan memberikan pahala yang besar. Kartos teu? Tak cing yakin. Urang ayeuna ngaji peuting, sok sanaos hujan, sok sanaos tun, sok sanaos ti ri, sok sanaos cap, sok sanaos hore, sok sanaos dengar, sok sanaos inget kabum, ni hoyong u, teboga bab, duit tebog, kuka bawa diputus, nyeri, nyeri hat, capek, lelah, bahkan rinso, rinduson, no, kakol, lot, masya Allah, kana lam yasha lam yakun, ku Allah bakal diganjar setiap apapun gerak gerik apa yang kita kalian lakukan. Walaupun terkadang kurang ngaji ayeuna di tempate hore jam hate mah inget kaditu kadi walaupun diuk di tempat ilmu anu disanghareupan kita anu diperhatikeun ditingali soca kagur padahal hate mah teu kagur tapi tetap Allah akan memberikan pahala bagi kalian. Apalagi kalau kalian khusyuk semangat dalam belajar. Sejauh mana kita semangat dalam belajar. Karena kalau sudah kita mempunyai ilmu, kita akan cerdas dalam memberikan hukuman. Contoh, Nabi Sulaiman alaihissalam diberikan oleh Allah pilihan harta, pangkat dan ilmu. Nabi Sulaiman memilih apa? Ilmu. Dengan memilih ilmu, harta dan kepangkatan Nabi Sulaiman miliki karena Nabi Sulaiman memilih ilmu. Sehingga suatu saat Nabi Sulaiman memberikan hukuman kepada orang-orang yang melakukan zina. Ada 4 tokoh yang melakukan zina. Dalam arti ada satu wanita dizinahi oleh 4 tokoh, oleh 4 lelaki. Tetapi oleh Nabi Sulaiman dihukumi dengan cerdas. Mereka 4 tokoh tersebut, 4 tokoh tersebut tidak mengakui telah memperkosa seorang istri. Nugelis kawanti-wanti, endah kabinabi, irung kuwung-kuwung, ngan pipi ngadaun sele halir ngajeler pa buuk lempai buzur jiga biola lamun lempang jiga maung tedam mah dicinahan ku opat toko ku opat jelema. Tapi Nabi Sulaiman cerdas karena dengan ilmu 4 tokoh mereka tidak mengakui, bahkan menuding bahwa yang menjinahan ataupun yang memperkosa istri tersebut bukan mereka yang 4 orang, tetapi adalah seekor anjing. Nabi Sulaiman cerdas, oke, saya akan interogasi 4 tokoh tersebut. Dipanggil seorang-seorang. Nu kahiji, toko kahiji dipanggil. Bener anu ngazinahan eta awet naon? Anjing. Bener. Cih cik Nabi Sulaiman teh anjingna warna kumaha? Warna hideung. Ohnya. Pisahkeun, asupkeun ka kamar khusus. Panggil toko kadua. Bener eta anu ngazinahan awewe nu geulis ka endah kawenti-wanti. Geulis ayeuna kabina-bina. Irung kuungkungan.
teu bau kelek bahwa anu ngazinahan eta awewe teh anjing, bener? Ari anjingna warna kumaha? Warna koneng. Oh iya bener, sukeun, pisahkeun. Panggil nomor katilu, bener? Anjing, bener. Wan anjingna warna kumaha? Warna bodas. Nya geus asukeun. Panggil toko kaopat, warna kumaha anjingna? Oh, warna belang. Jadi opa toko ngajawabna beda be. Beda. Padahal manehanna nuduh kanaon? Anjing. Anjing opatana sepakat. Tapi ternyata jawabannya warna anjingna naon? Beda-beda. Aya anjing anu hideung, koneng, bodas cenah. Oh, cek Nabi Sulaiman berarti opat tokoh ieu jelema anu opat ieu kabeh jelema barohong. Berarti jelas terbukti bahwa anu ngazinahan ieu awe nu geulis teh nyaeta saha? Eta jelema anu opatan. Itu kecerdasan Nabi Sulaiman alaihi salam. Aya budak dua. Tuluy budak dua eta teh nu hiji ku serigala nu hiji aman. Tuluy indungna dadatan. Nu hiji ngaku ieu budak urang, nu ieu budak urang padahal lain budak dua aneta dan hiji di mah geus samana ku serigala, ku serigala. Cek Nabi Sulaiman mah geus we atuh ieu budak urang bagi dua. Cek indung anu hiji soke bagi dua. Cek nu indung anu hiji ulah dibagi dua ngajreutkeun bae ieu budak si itu. Tah cek Nabi Sulaiman ieu budak teh budakna anu indungna ngajreut bahwa ieu budak teh ulah dikumaha? Ulah dibe, ulah dibelah bagi dua. Da piraku indung itu ningali orok ayeuna dibagi dua dianteup wae berarti lain indungna. Da moal aya indung teh ga kasaha anu ningali jadi anakna dibagi dua. Itu dihukuman ku Nabi Sulaiman ku kacerdasan. Mataku ilmu mah kabege bakal benar. Matak cara takdim ka guru, cara takdim ka alim, cara takdim ka ustad, itu aya naonna ilmuna. Lamun urang make ilmu, contoh ayeuna urang zarah ka alim, contoh urang sasalaman ke jeung alim, contoh urang ayeuna masamoan diuk ruang riung jeung jalmi alim, kudu make ilmu, kakara urang bakal meunang saolah-olah urang jarah jeung baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saolah-olah urang ayeuna sasalaman sareng baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saolah-olah urang diuk basamoan babarengan jeung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sementara urang diuk bari bener jeung ilmuna basamuan jeung jalmi alim, maka ku Allah nanti yaumul kiamah bakal dibarengkeun didieukeun di surga na Allah sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudahan barokahna ieu buran mulut urang sadayana cingkengeng syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihasilkeun ilmu anu ageung tur manfaat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.